Sapoe ayeuna mah full ti isuk ti ka sore nyieunnan pesenan makaroni basah jeung pisang keju. Tah jadi caritana poe ayeuna mah alhamdulillah warung abi teh kadatangan pelanggan anu jarau. Padahal abi mah teu warauh nya jeung maranehna teh, tapi maranehna mah cenah apal ka abi. Soalna konten-kontenna FYP wae di beranda maranehna. Tiap anu jajan pasti omongna teh kabita ku makaroni basahna. Heueuh, padahal mah manu jualan di warung abi teh loba nya. Tapi tiap anu jajan orang jauh pasti jajanna teh makaroni basah jeung pisang keju. Heueuh, jeung alhamdulillah na teh tiap anu jajan orang jauh raramah orangna teh. Eta we lamun di kamera ku abi teh sok daraek asup kana konten-konten abdi. Jeung ieu teh lumayan jararauh nya ti imahna ka warung abi teh. Tapi maranehna teh rela we jauh-jauh jarajan ka warung abi. Kadang masuk aya anu leumpang jauh-jauh belaan papanasan banding ku hayang jajan ka warung abi. Pokona mah halatur nuhun pisan we nya kanu tos nyarobaan jarajan ka warung abi. Mudah-mudahan we rezekina lancar supaya bisa baralik deui jarajan ka warung abi. Heueuh, sugan we rasana teh teu mangecewakan nya. Sugan we carocok kitu di lidah maraneh. Jadi maraneh bisa balik deui jarajan ka warung abi. Coba maraneh anu imahna deket jeung warung abi piraku teu penasaran hayang nyobaan jajan. Batur oge nu jarauh barulak balik nyobaan jajan. Malah aya nu ti ka ayeuna jadi langganan. Jadi keur maraneh nu can pernah nyobaan jajan hayu diantos jarajan di warung abi.